sare henteu kibra mikiran batur. Batur mah dibere antri-antri teh geuning dibere bansos daging endog naon kitu teh beas kitu 7 karung ewang. Nah urang dasar sisit kada daripada jeung mikiran nu kitu mah sok urang jararoge di Mang Alan jeung Alan ka dieu sareng Mang Baban kitu nya tah uloh urang joget jeung abah di dieu lah kagok wae anu. Tiap abah boga lagu anyar tah dina lagu judul Balangsa. Balangsa saumur umur balangsa balangsak salila hirup balangsak UMKM teu kabagi BLTG teu kabere PKHG komo deui dasar sial sisit kada balangsak nah hirup teh balangsak balangsak teu eureun-eureun balangsak batur mah ngajajaran ngantri nyokot duit di BRI dibere beas karungan daging endog hayam negeri kuring mah molohok deui. Loba jalma nu meunang bantuan padahal hirupna teu kakurangan kuring hirup teh taya kaboga hasil gawe beak sapoe teu nyesa keun bae ah meureun panyangka batur mah kuring jalma senang kuring loba duit ya syukur alhamdulillah balangsak saumur umur balangsak balangsak salila hirup balangsak. Aduh mendingan kieu nasib nasib kumaha Bah Aom kabagi Bah Aom geus tong manyun Bah Aom nya Sagita Agus entong molohok wae keun bae usaha wae anu meunang hasil urang Alan sareng Mang Ade natah nya nu aya di tangulunya urang sasarengan sareng abahnya di dieu nya. Loba jalma nu meunang bantuan padahal hirupna teu kakurangan kuring hirup teh taya kaboga hasil gawe beak sapada harita keun bae ah meureun panyangka batur mah kuring jalma senang kuring loba duit ya syukur alhamdulillah balangsak saumur umur balangsak balangsak salila hirup balangsak UMKM teu kabagi BLTG teu kabere PKHG komo deui dasar sial sisit kada balangsak salila hirup balangsak balangsak nah hirup teh balangsak batur mah ngajajaran ngantri nyokot duit di BRI dibere beas karungan daging endog hayam negeri kuring mah molohok deui. Tah kitu nya cing salabar we nu teu kabagean ulah amek-amekan ulah nyalahkeun RT jeung RW cing sadar we. ka pasihkannya. Tah kitu we teh abah mah nya.